Aing mah aya si eta tah aing dek kerusuh teh keur naon aing naon euy kenaon euy si Emang reka mana? Mani teu nanya-nanya. mau ditanya di ditu puguh Teu ieu man ieu boga naon masalah make jeung teu nanya kitu ti sisana rieu. enggak ditanya di ditu teh rusuh ya teh rek disuntik Naon rek disuntik rek nyeun keletik eta naon nyeun keletik minyak keletik nu tina kalapa. Halus ya eta teh. Minyak kalapa nu kitu teh asli murni nu tina kalapa. lain keletik rek disuntik keletik mah tina kalapa mang ieu teh si kalapa teh kan kudu geus dikoprah nu alus mah. Dikoprah heula jadi yo ngalana teh kudu nunggu kolot, rek disuntiknya disirah tina koprahnya tina koprah dan nya keletik mah tina koprah di mana-mana oge mang ngan peda kudu kalapana nu kolot tah anu alus mah anu geus herang anu geus kolot tuh gitu. Jadi lamun ieu mah kudu anu biasa anu herang tangkalna mah lainnya keletik ya rek disuntik ka ditu ka dokter nyen keletik mah kitu diputer eta nya diputer kan puter mah engke dina ngocekeunana diputer mah jadi galeno eta teh sesana teh sia mang alus eta teh nya diputer kitu teh kan prosesna teh emang dibelah neangan kalapa anu kolot da jeung anu ieu anu penyol nu alus mah nu penyol nu badag jeung dek ieu alus eta teh mang alus kumahakeun sirah nyeri ya rieut rek disuntik kudu dikumahakeun atuh dibutrik terus diparut geura diperes serta ditu diputer diputer dina ieu dina katel nyang kege bijil minyakna ya rusuh aya galenoan ngeunah nya astagfirullah ya rek 25 sia sabungkus teh 25 anu diteuing rusuh rek disuntik 25 galenona teh mang 25 galenona ini tah goblok deh 25 galenona teh mang nya jeung galenona engke dikepak di kitu teh sabungkus teh resep jang ieu jang samelna galeno teh eta kudu nguseup butuheun teh duh aing si Mang euy kala tuluy arek miluan tadina mah